warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala SMA 2 anu ku abdi dipihormat, Ibu miwah Bapak Guru anu dipihormat, para tamu ulema, sepuh siswa anu sami-sami linggi, kanca mitra, rerencangan sapara kanca sareng adik-adik kelas anu ku abdi dipikaceun. Langkung ti payun mangga urang sanggakeun puji sinareng syukur ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin waktos ka abdi sadaya dugi ka tiasa patepung lawung patepang rarai dina ieu acara. Teu hilap mugia shalawat sinareng salam urang sanggakeun ka panutan alam Nabi anu mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para wargi anu dipihormat, sate acan abdi neraskeun sasanggem teu kakantun abdi ngahaturkeun nuhun ka panata acara anu parantos maparis ka percantenan ka abdi kanggo ngadeg di ieu mimbar. Nanging da puguh sanes ahlina hapunten saupami salami abdi nyanggem kadanguna ku hadirin teu puguh beunjeureunana. Teu karaos asa cikeneh abdi sapara kanca ditampi di ieu sakola. Nanging kiwari tos bade ngantunkeun deui ieu sakola. Waktos 3 tahun teh asa sakocepat pisan. Masih keneh emut nalika ibu sareng bapak guru ngawuruh rupining ilmu pangaweruh, ngatik ngadidik rupining pangarti, ngaping ngajaring kalayan pinuh kaasih ka abdi sadaya. Abdi masih keneh emut nalika ibu sareng bapak guru bendu wireh abdi tutumut kana aturan. Abdi oge masih keneh emut nalika abdi disetra margi teu midamel tugas. Abdi oge masih keneh emut nalika ibu sareng bapak guru gumujeng kebek kabingah nalika rerencangan abdi nembongkeun peta pikalucueun. Eta sadaya mangrupi panjenengan anu moal lebur ku waktu laas hujan. Nya dina danget ayeuna pisan abdi kapapancenan ngawakilan rerencangan sapara kanca neda ngahaturkeun nuhun kana sagala pasayan ibu sareng bapak guru di ieu sakola. Mugia sagala amal kasayan ibu sareng bapak dibales ku Nu Maha Kawasa kumang rebu-rebu kasayan di dunya sareng di akhirat. Amin. Sajabi tinggal ngahaturkeun nuhun teh abdi sadaya neda dihapunten ku ibu sareng ku bapak guru. Salaku jalmi biasa anu masih keneh atah sareng didikeun keneh tangtos moal luput tina kalepatan. Seueur pisan tingkah laku tindak tanduk atanapi parikolah anu manah ngajahetan manah ibu sareng bapak. Pamundut mugia tina ati anu meuning manah anu setra ibu sareng bapak guru kersa ngahapunten sagala kalepatan abdi sadaya salami nyupring pangarti di ieu sakola. Kalawan asmana rerencangan sadayana sate acan abdi sadaya amit syukur ti ieu sakola neda ridho galihna ti ibu sareng ti bapak kersa ngajajabkeun abdi sadaya ku pangjurung nu mangrupi doa ti ibu sareng ti bapak tangtos baris janten pangdorong ka abdi sadaya dina neraskeun deui atikan ka tingkat sakola nu langkung luhur enggoni ngahontal cita-cita. Teu kakantun pun biang sareng pun bapa abdi sadaya nyanggakeun sembah sujud. Margi sareatna salami ieu margi sareatna pun biang sareng pun bapa pisan abdi sadaya tiasa kumelendang di ieu alam sareng tiasa maluruh ilmu pangaweruh di ieu sakola. Tangtos salami abdi sakola direrompok pun bapak sareng pun ibu pisan anu direrepot ti kawit biaya sakola, buku pangajaran, seragam, jajan sareng kaperyogian sanesna janten tanggelan ibu sareng bapak. Kantenan boh siamna boh hunina ibu sareng bapak teu kendat ngadoakeun ka abdi sadaya. Gumargi kitu abdi sadaya neda dihapunten rumaos salami ieu abdi
tiasa ngarerepon. Mugia sagala amal kasayan ibu sareng bapa ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Sagala rupi kalepatan ibu sareng bapa dihapunten dipi asih dipi welas sapertos mika asih mika welas abdi sadaya. Salajengna abdi neda pangdeudel doa ti ibu sareng ti bapa mugia abdi tiasa ngahontal cita-cita sareng jadi jalmi nu soleh tur solehah. Amin. Hadirin anu dipihormat, kalayan asmana rerencangan sapara kanca cekap sakitu abdi nyanggakeun pihatur pamungkas pisanggem bilih aya basa anu kirang merenah pondok nyogok panjang nyuga langkung sawur bahe carek bobo sapanon carang sapakan tutus langkung kepang halang mugia ageng cukup lumur jembar hampuran anu diteu saninten buah saninten di parapatan hapunten abdi hapunten pilih aya kalepatan pamungkas pisanggem amit mungkur sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.